Kan sok aya kitu urang sok sakapeungnya maksa budak kudu kawin kadinya keun wedang kege bogoh mamah da teu bogoh atuh engke ge bogoh mah nuturkeun cenah. Pek teh di daguan teh teu nuturkeun. Malah beuki ade teh beuki ngewa ka salaki teh. Atuh kumaha atuh teh Bu atuh ayeuna bade kumaha mun abdi teh cenah bade pisah we. Da geuningan abdi teh cenah paseha wae. Datos daya bogoh dina hati si لا murid لا itu. تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن Nah, الأيام hari ini kita akan ستحلو belajar وترى tentang الدنيا شط نجاة bagaimana agar Allah itu betul-betul menyayangi kita dan Allah cemburu kepada orang-orang yang dia itu melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan keinginan Allah. Nah, kenapa Bapak Ibu? Karena apa? Karena ada hubungan manusia dengan Allah yang tidak boleh terputus. Ada hubungan manusia dengan manusia yang juga tidak boleh terputus. Urang mah Bu jeung caloge bisa misah, jeung budak bisa misah. Tapi jeung Allah mah teu kenge. Misah teh kumaha Ustad? Kita juga tidak pernah menyangka Bu bahwa ternyata ada orang yang dia berumah tangga panjang kaakhirnakeun ku Allah teh diputuskeun, diceraikeun. Tos 50 tahun rumah tangga dan porek aki-aki jeung nini-nini joloba masalah. Pikir ngawitan nikah mah meni akur gitu nya. Geus aki-aki jeung nini-nini joloba masalah. Akhirna kumaha? Ah Ustad abdi bade mundur we ti bapana. Nah, asa capek rumah tangga teh. Atuh pusing teh pertahankeun da moal lila deui ge maot. Nya teh cenah bisi naon? Bisi heseh maot cenah. Abdi teh cenah bade nyungkeun we. Ada yang langsung usianya berapa? 68 tahun. 68 tahun, Pak. Sawios kene budak bapak kudu apal ya. Jadi masalah jelema teh dugikeun ka kitu. Cing teh nah ibu kerek kakara ayeuna cing teh mending hayang ngajukeun pisah jeung salaki teh. Mun da usah cenah geuningan ayeuna geuning karasana teh kieu. Abdi teh tadina teh da dikawinkeun ku pun bapak teh harita teh jeung we cenah kawin heula da bogoh manuturkeun. Kan sok aya kitu urang sok sakapeungnya maksa budak kudu kawin kadinya keun wedang kege bogoh mamah da teu bogoh atuh engke ge bogoh manuturkeun cenah. Pek teh di daguan teh teu nuturkeun. Malah beuki ade teh beuki ngewa ka salaki teh. Nya mun kita da dugikeun ka kitu. Lain beuki bogoh cenah usad abdi teh cenah. Naon sababna da harita mah katingali cenah kasep ayeuna beuki goreng cenah. Atuh kumaha atuh teh Bu atuh ayeuna bade kumaha mun abdi teh cenah bade pisah we. Da geuningan abdi teh cenah paseha wae. Datos daya bogoh dina hati si murid tuh tinggal. Awas itu Pak. Ini saya mengawali seperti ini supaya nanti paham. Ternyata tidak semua masalah itu ketika dia muda. Kakolotnakeun ge aya nu kitu. Malahan aya geuningan salaki teh kakolotnakeun teh sok gede amek. Da keur ngora mah meni bager. Nya meni ni lembut cenah kadeunakeun usah jadi kasar punan cek teh. Kade ibu ge ulah waka ngamak. Karena apa? Karena nanti ada perubahan-perubahan hormon di dalam struktur manusia. Akhirnya kumaha da teu tiasa diwagel. Akhirnya kumaha cerai. Ya. Karena apa? Karena kita tidak tahu. Ari engke kumaha usah di akhiratnya mungkin abdi jeung salaki anu tos diceraikeun tong boro-boro di akhirat di dunya geus dipisahkeun. Sakitu we. Da anu teu dipisahkeun ku Allah mah nepikeun ka akhirat lamun di dunya keneh anjeunna teh ataupun misahna teh ku sabab cara Allah. Bagaimana cara Allah? Hiji ngantunkeun, anu kadua talakna teh lain ku sabab aya masalah tetapi ada kedoliman. Engke dia disambungkeun deui engke di akhirat. Matak aya geuningan zaman Rasulullah, 2 istri sumping ka Rasulullah. Ya Rasulullah, katanya saya dikawinkan oleh orang tua saya, tapi saya tidak mencintainya. Dan orang tua saya suka bilang, keun we da bogoh manuturkeun. Akhirnya saya sampai saat ini tidak mencintainya. Kata Rasulullah, talikhu, sok we cenah pisahkeun we. Da moal mungkin rumah tangga ayeuna teu aya rasa cinta jeung teu aya rasa mahabbah. Akhirnya apa? Begitu. Itulah cara solusi di dalam Islam. Ada si mungkin sanes nerangkeun piwarang cerai sanes ngan aya solusi-solusi dina Islam sakitu. Ya Rasulullah saya pernah punya suami 4 katanya dan satu suami saya meninggal dunia tapi balager abdi mah kabehanana cenah nu ieu ngantunkeun nikah di ngantunkeun di nikah di ngantunkeun di sigana rek kawin ka nu kalima teu jadi. Naon sababna sieun maot deui. Akhirnya apa? Apakah saya nanti di surga dengan siapa ya Rasulullah? Karena suami saya semua 4-4-nya soleh. Tetapi dia meninggal mendahului saya. Apa jawaban Rasulullah?
liman tasya'a minhunna, silahkan engkau boleh memilih dengan siapapun, dan semua laki-laki yang kau cintai itu pun boleh engkau nanti di surga berempatnya bersama-sama. Tong waduh dari itu mah masalah. Di dia loba masalah dari itu mah moal. Naon masalahna di ditu? Karena apa? Karena di surga itu fil jannati lasatil ghirah, sabab di surga mah ku Allah dicambut kecemburuanana. Teu aya di ditu. Mun ayeuna engke ibu gegeleheran jeung naon caroge anu nomor hiji nya anu ngantunkeun ti payun. Nu itu teh moal ngamak, moal. Naon sababna? Pan geus dicabut cemburuna ku Allah di surga mah. Pan dina hadis Bukhari, hiji dicabut cemburu, dua dicabut penyakit. Jalmi ka surga. Mata lamun ibu bapak ngantunkeun terus moal penyakit di surga mah moal insyaallah darah ramang. Manya di surga asam urat. Ya. Di surga geura darah tinggi punya. Di surga geura gula nara naik. Kenaon sing ditaros ku malaikat. Ari nuju naon ngulang-ulang ieu gula naik pasti sing di surga gula naik. Moal di ditu mah sarehat mata tong loba kasieun hirup mah. Kenapa? Walaupun di sini kita punya penyakit dan meninggal dengan penyakit itu, surga akan mencabut penyakitmu nanti di surga. Nikmat teh di ditu mah. Nu kadua naon? Cemburu dicabut ku Allah di ditu. Nah ini berawal dari situ. Karena pertama yang membuat Allah itu tidak suka kepada hambanya apabila dia melakukan syirik kepada Allah. Dan syirik ini membuat Allah cemburu. Ya, anta budallaha wala tusyriku billahi syai'an. Menduakan Tuhan itu tidak boleh. Menduakan Tuhan tidak boleh. Allah gebut cemburu. Namun ayah jami nyembah ka Allah, nyembah ka nu lain. Itu nggak boleh. Kenapa? Menduakan tidak, ibu juga tidak boleh menduakan suami, tidak boleh menduakan cinta dengan yang lain. Kenapa? Akan menimbulkan sebuah kecemburuan yang besar. Mata simkuning sok nerangkeun lamun gaduh susuk sok tong ditepalkeun dina beungeut. Susuk teuneun di mana? Di dapur. Hijikeun jeung serok tah. Nya, jeung kate wae susuk dibawa ibu mah geus teuneun di dapur. Naon sababna? Cabutan. Naon kenapa? Karena Allah itu cemburu bagi orang yang dia syirik. Bu, bapak ibu hayang beunghar mah nyuhunkeun we usaha cing bener. Teu kudu datang ka jelema anu sababna ieu bakal ngabeungharkeun. Tingali heula manehna anu didatanganna beunghar teu. Nya, urang ngadatangan geura kopiahna ge ruksak. Eta yang ngarah hayang beunghar urang teh nya kitu. Kenapa? Karena Allah itu cemburu dan Allah tidak, maka kita terputus connecting dengan Allah. Karena apa? Karena Anda sedang dicemburu atau dicemburu oleh karena Anda sedang meminta bukan kepada Allah saja. Naon aya nu dipenta ka dieu anu dipenta ka dieu hiji we fokus jalmi mah mun nyuhunkeun ka Allah suhunkeun ka dinya entong ka mana wae sabab naon nanti Allah akan memberikan sesuatu kalaupun diberikan itu istidraj kalaupun tidak diberikan wayahna we da jelema mah lamun nepi ka cinta bakal dicabut rasa cintana. Bu lamun ku Allah dipasikeun usad itu buburialan cenah anjeunna teh sok sumping ka ditu cenah unggal malam Jumaah malahan sok mararani jeung pamajikanana teh di ditu teh balik ti ditu teh jauh buburialan usahana teh muhun cenah teu naon tapi naon eta mah ku Allah engke ge diistidraj hiji waktu ku Allah dicabut deui punten Bu biasana jalmi anu sok syirik ka Allah panyakitna teh ka akhir hirupna teh sok teu pararugu kalau saya pernah menulis buku ternyata jalmi nu gaduh jimat engke teh dina organ tubuhna sok loba masalah. Aya nu keuna kana ginjal, aya nu keuna kana jantung, aya nu keuna kana lipa, aya nu keuna kana liver. Naon sababna? Karena benda yang dikeramatkan akan berpengaruh terhadap organ tubuh manusia menjadi lemah. Ya. Bapak gaduh alina dikeramatkeun geura sok bakal aya organ tubuh nu ruksak. Kenapa? Karena energi negatif akan merusak mana organ yang lemah begitu. Dan ini sudah diriset oleh para ahli seperti itu. Tuh tinggal dugikeun ka kitu sok geura ibu. Ibu gaduh naon? Nya bisi ibu cenah mah ieu san bisa dipikeun cenah teu teuneunan teh cenah dinu naon mah eta cenah aya dinu halis matak si halisna teh buka tingali siga anu herang wae siga anu geulis wae eta teh cabut wae eta teh jo melenoy nya sok da ayeuna mah teu usum lainna naon tanya kenapa karena nanti target manusia adalah apa wala tusyriku billahi syai'an awas Pak kalimat nage wala tusyriku billahi syai'an bukan syai'a tapi syai'an apapun yang Anda jadikan sesuatu itu kemudian engkau menjadikan syirik
Maka Imam Sufyan Asy-Syauri mengatakan, aku pernah terlewatkan tahajud 5 bulan katanya. Kemudian murid-muridnya bertanya, kenapa katanya engkau terlewatkan tahajud 5 bulan? Ya Sufyan Asy-Syauri. Apa jawaban beliau? Karena aku pernah melihat ada orang yang menangis. Aya jalmi cenah nangis, ku anjeunna teh dina hatena teh kieu we, cenah bobodohan eta mah cirik teh cenah. Hayang kapuji ku batur, saya bergumam dalam hatiku katanya untuk meremehkan orang itu. Apa yang terjadi? Hadirin yang dimuliakan Allah, ternyata dia terlewatkan untuk dia itu takarub kepada Allah dan ternyata baru bergumam saja manusia sudah begitu. Bergumam saja sudah begitu. Jadi Bu, lamun urang sok ningali jalmi nya cek urang teh dikitu. Kade ulah ngaguru tuh dina hate ngagogoreng eta teh sok balik deui ka urang. Cenah eta meni geuleuh ningali si ibu eta sok aya dina hate teh diucapkeun. Ngan eta teh awas, eta teh bakal ngahalangan jelema taat ka Allah. Bakal ngahalangan. Sufyan Asy-Syauri saja 5 bulan dia terlewatkan tahajud. Karena apa? Karena melihat orang yang menangis ngagerutuk dina hate. Cenah bobodohan hayang ceurik eta mah hayang kapuji kitu. Urang sok kitunya ngelain urang dia 3 meter ti dia. Urang matara insya Allah. Malahan urang teh sok ieu meninggali batut, ya Allah mudah-mudahannya cing sehat sigana eta teh nangis teh meureun seueur masalah, mudah-mudahan digampilkeun tah. Kitu jalma anu hebat ka Allah mah. Tapi lamun anu jelema anu teu hebat jeung Allah mah sok kitu. Cenah eta mah yang kapuji. Allah cenah tinggal imahnya di bedak kitu. Atukeun bae. Kan bae atuh Bu ari aya mah keur bedakna make jeung diomongkeun ngan sok kitu gitu kan nya. Tah biasana nu sok kieu teh saha? Ibu-ibu. Mohon da ibu-ibu nu sok kitu ari bapak-bapak mawan kumaha ibu-ibu we. Ya. Begitu Pak, saya suka begitu. Saya juga alhamdulillah ya Allah mudah-mudahan we. Mun ninggal anu usaha nu ngahulang we eueuh nu meuli. Ngalangkung sok dikeu. Ya Allah mudah-mudahan teu milik dirinya ge rezekina ti mana we karunya pasihan ya Allah rezeki anjeunna tos ngadaweung dina daganganana eueuh nu meuli sok kitu. Urang mah sok kieu asuh meni beunghar dagang keneh. Atukeun bae atunya atuh. Nah yang diomongkeun goreng wae atunya. Nah itu orang baru bergumam belum Pak? Itu baru bergumam Pak. Bukan apa-apa, baru bergumam sudah seperti itu. Ya. Jadi ini kuncinya yang pertama. Awala atau Allah tusyriku billahi syai'an. Jangan bikin cemburu. Orang saja di dunia kalau sudah cemburu, itu dia akan apa? Dia berpaling dan ternyata apapun yang dia lakukan itu biasanya akan dibagi. Karena apa? Karena Anda pun membagi kecintaan selain pada Allah kepada yang lainnya. Kemudian yang kedua, jelema anu teu nyambung jeung Allah lamun ngalakukeun hiji perkara teu ikhlas. Moal nyambung jeung Allah. Naon ikhlas teh? Ikhlas naon? Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Matak surat nu eta disebut surat tah eta. Atos we ikhlas mah eta. Usaha dari ikhlas naon? Baca we al-ikhlas. Da moal leuwih ti kitu atuh Bu. Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tetapi dalam kajian terminologi tauhid ikhlas dibagi 3. Hiji ada ikhlasul awam, 2 ada ikhlasul muridin, nu katilu aya ikhlasul arifin. Tuh, anu ikhlas ge aya 3 eta teh. Nya, ibu bapak ngaos da ditaros ku sim kuring sadayana ge da ikhlas. Ikhlas sok. Tapi ikhlas nomor sabaraha? Da mulai menyebutkan teu ikhlas moal. Pak ari bapak masihan resiko kayak ikhlas teu? Ikhlas Ustad. Nang nomor sabaraha? Kayalah da ikhlas gitu teu biasa langsung ku urang dicerna sapertos kitu. Ari ibu nyai anon ibu melayani suami ikhlas teu? Ikhlas, tapi ikhlas nomor sabaraha. Kenapa? Karena kuncinya ketika orang melakukan sesuatu, maka dia akan dilihat bagaimana keikhlasan itu. Urangnya ngaji ka dieu ikhlas, ngan nomor sabaraha ikhlas. 1, ada ikhlasul awam. Apa ikhlasul awam itu? Orang yang melakukan sesuatu ikhlas, ngan sok ditungtungan hayang menang naon. Disebutna ikhlasul awam. Sumuhun jadi kieu contohna sok cenah salat duha ngarah beunghar. Neng can sagaduh jodoh teu acan cobian gerasanya sok salat tahajud cenah ngarah babari jodohna. Tahajud deui moal peuting, jodohna eueuh.
Tapi anu da tahajud jo gorehel we jodona tah si jamin ieu mah keun bae sakitu ge naon sababna melakukan ibadah tapi aya iming-iming nu ieu sakitu ge geus lumayan nu kitu teh disebut teh ikhlasul awam. Di Bandung aya tukang beca tah salat duha we bu unggal poe ditaros teh nah mangcing meni getol salat duha ustad aya ustad nerangkeun cenah sok cenah sol ngarah babari rezeki kudu loba salat duha ngarah digampilkeun ku Allah abdi teh geus 15 tahun ieu teh salat duha teh anger we tukang beca cenah. Tapi bagaimana dirinya? Sakit itu getos lumayan, Bu. Kenapa? Karena ada dorongan-dorongan orang melakukan ibadah tetapi aya naon. Nah, begitu. Barang siapa yang begini maka dia akan mendapatkan pahala seperti umroh. Barang siapa yang begini dina hadis ge aya nu kitu disebutna ikhlasul awam begitu. Naos ibu ka dieu, mun aya pengajian, engko cenah ngaji ka ditu mah naon? Sok dibere snack. Kan baik tong dicarek naon sababna sakitu ge lumayan naon sababna da ngahaja mengaji hese manehna mah begitu engke di pasihan we senek jol dararatang nah usah lepat teu nang ikhlasna nomor hiji anu pang dasarna ikhlas nu kitu mah jadi dia melakukan sesuatu sabab aya dorongan nu lain kartos sok da teu bisa dibohongan ieu mah da aya. Nah, bapak, ibu tengah ngaji. Sana dirinya mah garing. Gitu. Garing kumaha? Tara dibere cai-cai acan sana ngaji teh. Tuh, coba. Atuh milarian urang anu ngajina urang di balong ngarah baseuh. Ya, hayang baseuh di balong we atuh. Saya, Bu, di Bandung itu ada pengajian tadinya 50 jalmi, ayeuna 700 jamaahna. 700 jamaahna. Tiap uih pangaosan di Pasihan bolu di Pasihan senek sadus ewang ararageng. Kalau tidak atau tidak kue itu di Pasihan daun sangu sapaket kata. Tadina 50 jalmi pabeja-beja. Ngaji cenah dibere naon dibere sangu nasi dusna. Pabeja-beja atuh ayeuna teh jadi pring ayeuna teh 700. Pak Ustad cenah aduh abdi kawalahan ayeuna mah. Kumaha lirenkeun wae ngarah kapanggih mana nu ikhlasna. Cobian direnkeun. Eureunnan we saminggu sambulan teh Bu teh dibere eta. Jol tinggal 50 deui we. Nya. Akhirna kumaha ayakeun deui Pak Haji cing teh sok kaluarkeun deui we cing ieu na snackna. Kaluarkeun deui cing nasi dusna. Dikaluarkeun deui bereng deui ayeuna teh 700 deui. Kumaha atuh Ustad? Sawios sakitu ge aya dorongan jelema pikeun naon? Tah eta. Kenapa? Karena disebut ikhlasul awam nu kieu. Malihan bapak ibu, lamun ibu aya pangaosan ngarah daratang jamaah sok teu naon aya rezeki mah. Aya rezeki mah teu naon sok. Minimal ngagoreng-goreng comro wae mah. Ngarah engke teh daratang lumayan nya sakitu ge. Nuang ieu alhamdulillah. Malahan mah mun gaduh rezeki cing gede mah sok anu ngaji teh ku urang teh momoy. Momoy, naon bahasa Sundana momoy teh? Bahasa Indonesia. Wawoy. Bahasa Indonesiana naon di wawoy? Diransum. Begitu, ramsum mereka itu silahkan gak apa-apa. Dibikin kaya wah eta mah ngaji teh dibere amplop 50.000 ewang. Eta teh dararatan. Nu kitu kumaha usatkeun bae. Punten urang mah emang teu kadinya da geus kadidik. Urang mah teu nomor eta teu kadidik. Rek aya konsumsi rek teu. Dong kape urang mah karena kita bukan urukan itu karena kita berada pada level ikhlas nu mana. Eta bedana. Nya. Sok simkuring da ningal ieu teh nu ti mamana ieu teh nu ti ranca ekek sagala. Di udag-udag we non sababna da abdi mah yang ningali Ustad Ucu sakitu we sawios tong dicarek sakitu ge abdi mah sebenarnya mah teu kadengi Ustad ngaji mah da abdi teh torek cenah kitu ngan Ustad Ucu di mana we di udag nah da abdi mah yang ningali Ustad Ucu sakitu keun we dicarek moal da jalbi ge aya Ustad pen masing-masing nu ka Ustad itu bring, ka Ustad ieu bring, keun we cenah kitu we heula. Naon sababna? Da jalmi teu bisa dicarek nilai kaikhlasanana. Nu kitu disebut ikhlasul awal. Kartos. Ibu dangdan, lamun salaki tanggal 1 jeung tanggal 2 kakara dibedak dilipen. Tanggal 20 mah tara mani-mani acan. Dicarek tong salaki ge wayahna we cing inaon cing kudu narima naon sababna ta eta disebutna ikhlasul awam ongkoh ibu ikhlas geuningan eta hitung-hitungan tanggal muhun nu kitu teh ikhlasul awam ngaranna
Ikhlasul awam nu kitu teh. Tidak ataupun apa, disalahkan tidak. Bagaimana orang memicu untuk melakukan kebaikan. Tapi punten Pak, ayeuna teh alhamdulillah Bu, anu ngaraos eta teh ngawitan, ayeuna teh sok sarolat, nu tadina tara netepan teh. Ayeuna mah lamun ayeuna ka mamana sok nyanak sajadah, lamun di sisi jalan teh. Berarti ada perubahan. Mata engke dina Al-Qur'an jami menang hidayah teh di mana we jalan. Di mana we jalan. Kartos. Eta nomor hijinya. Nomor 2 ada ikhlasul muridin. Nu mana? Nomor 2 mah jalmi lamun hatena keur bersih ikhlas. Lamun keur kotor tara ngalakukeun naon. Eta disebutna muridin. Payuneun guru mah meniknya guru ngaleos jol. Gitu. Kan aya nu kitu. Urang ge osok kitu kan nya. Mohon. Patsyo aya jalmi nu kitu. Aya salaki mun kitu eueuh mah oraream sebenarnya mah tuh. Tah eta teh nu kitu teh naon? Nu kitu teh muridin ngaranna teh. Muridin teh hareupeun guru mah, hareupeun jalmina mah katingali bersih hatena. Ngan geus ngaleos guruna mah biasa deui we. Salah ustad tidak. Level 2 eta nu kitu. Da hatena bersih keneh jalmi nu kieu, tetapi dia ternyata hitung-hitungannya apabila dia berada di tempat-tempat yang dia memungkinkan orang itu memuji diri. Nu kieu mah disebut teh sieun. Sabab aya eta jadi sieun maka ngalakukeun. Tah eta disebutna muridin. Hate bersih lamun aya. Tah eta ibu bapak nomor 2 tuh nya nomor 2 dugikeun ka tingkat ikhlas dugikeun ka kitu. Urang ge tong milih Bu, tong milih urang ge. Sok rek di imaman ku saha wae keun bae. Naon sababna? Imam ieu urang hadir, imam nu ieu hoream cenah eta mah. Nu ieu mah ngeunaheun sorana ge cenah. Nu ieu mah norbek nya kenor nyarebek. Malahan bisa ngeunaheun teh di imaman gitu. Jo kabayang we si ustad teh jo marojo. Alah si ustad eta nu teu ngeunaheun teh. Jo pikiran teh jo kaitu ka dieu jo. Eueuh we diganti ku ustad atuh ku naon? Ku ustad anu suarana alus jo. Alhamdulillah ya Allah ustad ieu nya sok sakedeung nya ngeunaheun tuh. Dilepatkeun henteu nu kieu disebutna muridin nu kieu. Murid. Nya. Nomor 2 eta. Eta gini ngan ibu sakinya puntennya caroge teh jo. Bunda, ieu bapak cenah. Geus waktuna. Awas Bu, caroge mah lamun 40 dugi ka 55 iswana eta teh aya hormon anu ngurangan. Beuki ogo. Kade lalawor. Lalaki mah. Lamun di bawah 40, wah kieu. Tapi 40 kali 55 mah ogo lalaki. Kenapa? Karena ada hormon yang biasanya ada di laki-laki nurun. Hormon anu aya dina istri naik. Matak ogoan kaditu mah. Matak lalawora ibu mayunan. Tah lamun istri mah ti 40 kaditu eta teh hormon lalaki anu naik. Matak taracek datara daek di imah kitu we. Sok tinggal ieu nu ngararaji ieu da lolobana teh umur 40 ka luhur. Naon sababna? Da umur sakieu keur awe mah tara daek cicing di imah. Tah pameget mah umur di bawah 40 tara daek cicing di imah teh. Matakeun we dawasana da engke ge bakal cicing wae di imah atuh Bu. Jeung engke teh Bu lamun pameget mah lamun yiswana teh 40 tahun ka ditu eta teh sok ogoan, nu kadua sok hayang dianteur-anteur. Gitu. Baturan cenah bapak. Tuh panyalira we. Yang di baturan bade naon? Pada teu naon hayang di baturan we. Tah eta matak ibu pandenya cemburu teh kudu dibatasi dan engke mah hiji waktu bakal kitu. Ngan bapak wayahna. Naon sababna? Sabab bojo 40 ka ditu eta teh tara daek cicing di imah. Kahoyongna teh kitu we. Tah ibu ge batasi karena ada hak suami yang ingin dia itu juga dibaturan ku ibu. Matak hirup mah kudu balancing, ngarah engke timbul kaikhlasan. Sok kawalar ayeuna mah. Nah pangajian iswa sakieu kaditu. Sok barang budak ngorana mana da areueuh awewe. Sim kuring gok deui jeung nini deui. Nya aya neng tuh mohon alhamdulillah. Neng ge eta ge 3.000 teh tiluan pada ge. Ya. Nu 35 bu tinggal istri 35 2 da jarang hayang ruang riung acol-acolkan kaditu ka dieu. Ayeuna mah urang jol naon sababna? Karena hormon testosnya naik untuk laki-laki perempuan dan dia senangnya gitu. Colok-acolokan gitu. Ya, makanya tidak bisa diwagel, Pak, tidak bisa dicari. Nah, emang kieu, Bu. Tah lalaki mah gitu. Mata tinggal dibarumi we.
Itu geus kalima matak disebut teh 5 genep pangsiun cari cing lalaki. Harulang teh. Nya. Makanya ku ibu sok canak. Hayu atuh pas na ulah cicing wae jeung bunda. Tuh di canak. Nah, begitu. Jadi ini sebuah konsep namanya muridin. Hartos. Nomor 3, aya ikhlasul arifin. Apa ikhlasul arifin? Ikhlas yang dia mau ada dan tidak. Anjeunna mah jalan we ibadah. Neng, geuningan can aya jodoh wae nya cenah salat tahajud teh keun wios mah. Da abdi mah tahajud mah nyungkeun ridho Allah. Keun bae jodoh mah kumaha Allah we. Tah eta arifin namina teh. Eta ibu geuningan ibu angkat wae, pan ibu sok aya geuningan gandeng di jamaah mas nah, lamun teh dibere konsumsi teh kakara cenah tara eureun ngaji teh. Da ibu malin karena eta, ibu mah hayang ridho Allah we. Keun bae teu ngarti ge nu penting Allah ridho, tah eta arifin ngaran. Nya. Kaya eta mah kawalar dina amal urang. Jadi salami ieu urang teh ikhlas teh nomor sabaraha. Ibu ari ibu cing teh eta salaki pe omongeun. Ibu bade ditampi wae, ditampi wae Ustad abdi mah. Keun bae salaki abdi pi omongeun ge, ari ngagugu hawa nafsu mah ieu ge kesel, ngan abdi mah hoyong ridho Allah we. Gitu. Bapak eta sakitu bojo sakitu kitu cing teh mending batur mah nu kitu geus dialungkeun. Ustad keun bae abdi mah. Da teu hoyongna naon, abdi mah hoyong ridho Allah. Tah eta arifin ngaranna, ikhlas nu kitu. Nu kieu mah mu hese moal bisa dicarek. Naon sabab dan urusanna jeung Allah. Pak Ustad, suami saya selingkuh, ketahuan oleh saya. Saya jawab gimana? Ibu mau berpisah atau tidak? Tidak. Saya masih mencintai anak saya dan suami saya. Selsim kuring, keun bae antep dadosana mah urusana jeung Allah salaki. Ibu mah tetep layani karena urusan ibu melayani itu urusan dengan Allah. Tah arifin ngaranna nu kitu. Sumuhun apan itu kerenrangkeun ieu. Entong diselokan atuh biasa we atuh. Teu kau prada beda geranya. Sumun kan iya anu Pak Ustad suami saya begini, ibu malayani we, da urusan jeung Allah, kajaba lamun rek pisah, da urusan lain. Tapi lamun erek terusnya ibu malayani, keun we da dosa pasalaki mah jeung Allah. Urang mah da ngalayani ket naon pahalana jeung Allah. Tah eta disebutna nyuhunkeun ridho Allah sakitu we. Atuh da Ustad abdi nyeri hate, pan ngiparatan dosa nyeri hate teh dina hadis. Atuh da abdi unggal poe atuh nyeri hatena, unggal poe dihampura dosa urang. Kumaha cenah lamun abdi maot ka surga. Sing naon deui atuh ku. Da ieu teh pi surga nu hungkul atuh. Cenah abdi tapi abdi teh cenah ngabegangan da nyeri hate wae. Keun bae ngarahampang ka surgana. Ada loba jawaban mah na pake jeung lieur atuh. Malaikat ge ngasupkeunana ngabalosong naon da hampang geus begang ti dinya keneh nya. Tuh jadi kumaha atuh? Atuh cenah Ustad engke di ditu moal nyeri hate, moal da geus dibersihkeun kan ibuna ge arifin, ibuna ge nyuhunkeun ridho Allah sakitu. Aya geuning caro ge nu meulikeun ka murudul. Sagala buluna teh mikiran pamajikanana. Murudul dugeun kabehanana. Usaha abdi tos murudul cenah. Bulu di luhur, bulu di handap murudul kabehanana. Naon? Abdi mengemutan pun bojo cenah kieu-kieu kan wios ari Pak Haji bade tetap nampi, bade ikhlas wae ngabiayaan, bade ikhlas teras ngaluarkeun tanggung jawab. Mangga abdi mah Ustad teu naon. Tah eta berarti arifin nu kitu. Da ieu mah nyungkeun ridho budak baung. Ku urang diurusnya dibiayaan. Sia mau dibere jajan baung wae mah cenah. Eureun jajan teh kade ibu teu ridho mun kitu. Bae biayaan teu naon. Keun udah duka iraha si budak cadi solehna ge. Lamun ibu bapak aya dina ridho Allah hiji waktu ku Allah bakal dijait karidoan eta diangkat kang urang. Sok sakitu nya eta diajar ngaji ngaranna sakitu. Sok diajar ngaji. Keun bae. Mata saya suka ngomong begini. Ibu tidak akan bisa bapak menerangkan bagaimana sakit hati kalau tidak pernah sakit hati. Bu abdi teh nyeri hate kumaha ngubaranana. Neng ibu ge baheula nyeri hate kieu ubarna da ibu ge pernah nyeri hate tuh bisa nerangkeun ka batur. Ibu abdi teh nyeri hate, duh katuh neng da abdi ge ibu can pernah nyeri hate. Cobi neng paling mana nu nyerina? Di dieu cenah. Di dieu cenah nyelap tadi handap cenah asa seueul wae cenah atuh. Atuh eta mah cobian we atuh cenah di eta di cobian we cenah eta mah dibekam. Naon urusanana nyeri hate dibekam. Sugan we cenah nyerina kaluar jeung darahna, tidak bisa begitu. Artinya ta eta Bu. Keun we bios da keur namina ge diajarnya, lamun urang teu diajar model kitu moal apal kumaha nu disebut hirup ikhlas. Moal apa? Saya pernah Bu. Bapak punten beberos pengajian.
Wah, jalmi do nyarekan. Ustad. Kieu calik we. Keun bae. Naon sababna? Saya berpikir begitu. Dia sedang bukan marah kepada saya. Buati kieu jalmi aya masalah ngan kabeneran dina khutbah rada nyinggung. Jadi we nyarekan ustadna. Saya tidak marah sama dia. Kusim gue dikit teh. Ieu teh buating keur amek ka saha? Nang ku sabab ningali ustad. Ngeunaheun ya. Dicarekan, nyarekan si buku. Nah, buating keur loba masalah jeung pamajikanana. Makanya kalau ada orang yang marah kepada kita, jangan menyimpulkan dia sedang marah kepada kita. Ada kemungkinan dia sedang marah kepada orang lain ngan urang jadi objek babari keur nyarekanana. Biarkan aja, ngarah naon. Urang mah pan ikhlas arifin. Cing ridho we. 3 eta punya. Beres ayeuna. Sok. Nomor 3. Apa yang membuat hablum minallah kita selalu dekat dengan Allah? Lakukan doa di 3 tempat. Saya doa nu paling hebat di 3 tempat. Mun urang kali hoyong soleh pisan ngadoana nuju 4 sasih dina patuangan ibuna. Begitu ditiupkan roh, maka malaikat sedang berada di dalam rahimnya. Dan dia langsung, apabila orang tuanya berdoa, langsung diaminkan oleh malaikat. Pandi dia nuju ditiupkan roh. 4 sasihnya. Kenapa? Dan itu ditentukan rezekinya, kemudian jodohnya, bagja dan celakanya, dugikeun ka surga jeung nerakana. Maka ibu ketika nanti 4 bulan di sana ngadoa ka Allah, Robbi habli minasyolihin. Eta nuju caket jeung Allah connecting. Nalika orok 4 sasih dapat tuangan ibu. Kalau saya ditanya, Ustad ngarah budak soleh kumaha? Ngadoana keur 4 bulan di nekat tuangan ibu. Sok hebat kita mengadoa. Lah nya ayeuna mah atos we. Nu atos mah atos ngarieun deui nu anyar. Nya tinggal ngobrol jeung si papa, pasing teh dicek ustad cenah. Ngarah budak soleh ngadoana keur 4 bulan, ari mama tos kieu. Sok teh salaki mah siap wae. Nya. Apa sasih? Kan wios ibu keur ngaosaha Pak? Kanggo putu urang, kanggo putra urang. Si mungkuring geus neng, sabaraha sasih ayeuna patuangan teh? 4 sasih ustad. Mun eta sobi cing seueur ngadoanya di dinya. Ungah dinten we suhunkeun ka Allah. Robbi habli minasyolihin cing loba maca Quran. Ngarah budak teh bisa resep kana Quran. Tuh, didinya 4 sasih di dinya. Tah eta naon margina? Margi Allah nuju ngutus malaikat kana rahim ibuna lamun nyarios naon we diaminan ku malaikat. Matak lamun indungna 4 bulan keur hamil joget budakna teh bakal joget bener kitu. Keur diaminan ku malaikat. Lalawora teu enteng eta teh. Pangian sina budak teh gutak gitak wae. Da eta indungna keur 4 bulan gutak gitak we. Nya. Eta cenah da bapana cenah tingalisna keur 4 bulan teh sok kieu, da budak ge langsung direkam aya malaikat dilebet. Da eta connecting jeung Allah nuju caket di dieu. Alhamdulillah tinggalnya namihan ilmu teh. Sim kuring ge namihan. Nya kieu geuningan. Nah, sim kuring teh uninga pun biang teh. Jadi saroleh teh barudak teh kumaha? Buating beureun teu karasa ngan elmuna macan aya. Kerek diterangkeun ayeuna. Nya we begitu ditaros. Ma, ari nuju bobot kumaha? Ah mama husnudon we ka Allah. Budak teh cing balalager we cenah kitu. Tuh, eta buti di. Nu kadua, iraha. Nalika sapertilu malam terakhir, Allah nuju caket. Lamun dina HP mah sinyalnya nuju sae. HP teh sae merekna Apple nu 13 juta teh ya. Kemudian kuotana CR atau sae nuju loba kuotana teh. Nang uang telepon teh nyambung wae. Oh, sinyalna nuju awot. Da ibu nuju di leuweung, bapak nuju di leuweung. Jadi teu nyararambung nya ge loba kuota HP-na awot. Matak ibu tinggal lamun urang ngadoa ka Allah tinggal sinyal nuju sae. Kapan sinyal yang lagi bagus? Ketika 1/3 malam terakhir. Tinggal punten ya, urang contohan. HP mah lamun nelpon, lamun nga-WA babari ngaberebet lamun nalajo naonnya. Di mana tos ante di mana teu seueur nu nganggo. Jam sabaraha teu seueur nganggo? Jam 1, jam 2. Kan keur sarare ba jelema teh nya tara nyaron HP mah nya sare kararieu. Nya. Tah di dinya teh nyambung. Tah jalmi ge sami, lamun seueur nu keur bobo terus anjeunna gugah eta teh langsung sisinya teh sae ka Allah. Nya matak biasakeun we dina samingon teh kudu aya tahajud teh keur naon nyambungkeun jeung Allah. Kan eta kudu ungap poe bisi berat teuing mah saminggu sakali. Ustad abdi saminggu sakali ge abot cenah. Sabulan sakali we. Abot keneh sabulan ge 3 bulan sakali sok atuh. Ah ustad abot 3 bulan ge cenah meni berat wae rek tahajud 6 bulan sakali atuh sok.
Beuneu bulan ge sami abdi abot, sataun sakali we atuh. Matak ditaros engke saumur hirup mah nya teu pernah hudang jam 2:30 malam. Artinya inilah cara kita mengambil sinyal yang terbagus dengan Allah. Nu katilu iraha Bapak Ibu lamun urang connect jeung Allah hablum minallah nu caket. Nalika urang bade salam dina sujud dina apa? Dina tahiyat. Cobi kira. Ibu Bapak nuju tahiyat nya innaka hamidum majid. Bade salam teh eta teh aya waktu anu pasti diijabah ku Allah. Margi Allah nuju caket. Saur Rasulullah, ya Rasulullah, ayu du'ai asma. Di mana Allah nuju caket. Hablum minallahnya lagi hebat. Pertama pi jawbil lailil akhir, yang kedua pi duburi qosolatil maktubah. Nalika ibu dina salat wajib bade salam ngadoa heula kieu. Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi tos innaka hamidum majid dina salat wajib selakeun doa anu eta. Nuju hebat. Allah nuju saket di dieu. Tapi rata-rata kan jalmi kitu nya. Bade salam teh langsung we innaka hamidum majid. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Padahal lamun dibarengan doa di dinya nuju pangcaketna jeung Allah. Im langsung ti Rasulullah. Langsung ti Rasulullah. Sok ayeuna mulih ti dieu namahan oh nya eta. Mana Ustaz doa nu tadi? Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Engke aya deui lamun ibu bapak ditamihan wa a'udzubika min ardalil umur. Hebat doana ge. Ya Allah, aku ingin ternyata umur saya tidak pikun menjelang matinya. Didoakeun di dinya. Kapan berdoanya? Tah eta nalika bade salam tos innaka hamidum. Beres ayeuna mah. Alhamdulillah nya. Tuh, nya. Kamari mah pan. Urang teh salam teh hayang gagancangan wae. Atak Imam Lila teh urang teh maca deui naon sia ieu teh. Manya abdi ngahulang, tong ngahulang suhunkeun ka Allah. Allahumma inni a'udzubika. Eta bacakeun eta. Imam Syafi'i ditaros, kenapa Anda tidak pikun walaupun usiamu katanya panjang dan ilmumu banyak dan capek pikiranmu? Karena aku menjelang salam selalu berdoa, wa a'udzubika min ardalil umur. Eta didoakeun ka Allah. Tilu punya Pak, sinyal nuju kuat jeung Allah hiji nuju dina rahim. Dua, sepertiga malam terakhir nu katilu bade salam. Bade salam. Sok. Terakhir nu kaopat. Tinu poin nu tadi, hablum minallah. Nu kaopat naon? Allah akan selalu menolong hambanya. Makanal abdu bi audi akhihi lamun jalmi sok nulungan jelema nu lain. Gampil hoyong dipitulung ku Allah mah kumaha urang sok resep nulungan batur sakitu. Bagaimana Ustaz caranya? Ayat 3 hiji ku tanaga. Aya nu hajat ku urang bantuan ku urang minimal nyiksik naon we wortol. Mohon minimal naon we atuh urang teh punya pangjaga-jagakeun sanguna bisa anu nyokot. Mohon eta teh disebut naon mantuan batur. Engke ku Allah bakal dibantuan. Ibu manawi peryogi naon abdi bantosanana. Ah wios atosna da seueur padahal henteu atuh wios abdi teh minimal tidinya aya pikiran bantuan ku pikiran urang. Kapikir oh kieu atuh cenanya eta saena eta kulamuna disimpen di dieu ku pikiranana. Jadi we rada pantos. Ibu bade ngangacuk naon ke bade hajat teh? Ieu cenah acukna nu ieu. Sanes nu eta geura. Kan nu kieu geura acukna ngarah katingali pantos ibu teh da sabenerna mah goreng beungeut teh. Tapi panari make acuk barus mah teh jelema teh moal ningali beungeut gitu. Tah eta teh disebutna ide ngaranna teh nya aya pikiran eta teh nu katilu Ustaz abdi pikiran teu aya cenah tanaga teu aya minimal ngadoakeun jalmi tah saur Allah atau saur Rasulullah Allah akan selalu menolong hambanya dia akan dekat pi auni akhihi lamun eta jalmi sok nulungan dulurna Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu abdi teh nuju kalilit teh sametan manawi teh samantosan sakedik we cenah. Neng bujeng-bujeng ibu ge sarua nuju loba masalah. Tapi ibu teh da moal ari goreng mah didoakeun we ke ibu cing lancar. Eta sakit enteng naon sababna? Pepeurieun mah pikiran teu aya, tanaga teu aya, atuh doa-doa. Pak abdi teh nuju aya kararepet manawi teh samantosan abdi teh ada sakedik mung 3 juta. Cek urang teh. Nah, disna ari minta tulung teh ka abdi wae. Cing atuh kanu lain sak mereka di konon menikah dia wae cenah. Nah, kurang teh jol ditutup.
Atau kurang dikiekeun ku ibu ku bapak. Cobi ka Pak Haji itu, anjeunna mah loba duit. Da katingali ku abdi milangan we duit. Cobian sumbingan kadinya. Parantos cenah kumaha? Manawi pedit cenah. Nah ibu, jadi nomor 3. Jadi ibu, bapak, kalau ada orang yang perlu kita bantu, kalau bisa dia tina tenaga, pikiran, ataupun nanti dengan doa. Alhamdulillah simkuring neme mios, niresep ningali sepanduk, sareri, nya caleg, sareri we dina sepanduk, duka asli nama. Katinggal balarungah dina foto mah dina sepanduk mah gitu nya. Urang teh minimal ke we didoakeun we. Lamun ieu jalmi pi benereun ya Allah jantenkeun. Tapi lamun ieu pi madorotkeun entong dijantenkeun kitu we simkuring. Sakitu we. Naon da teu apa jalmina saha? Nya. Kenapa? Karena kita harus tahu. Tapi urang doakeun keun bah. Ya dulur abdi cenah eta mah cenah. Nyalak dia di Kabupaten Bandung. Oh iya masih gadulur abdi di kota Bandung. Dari simkuring teh nya doakeun we. Lamun pisayeun ya Allah kanggo agama Islam jantenkeun. Lamun piaweuneun mah entok. Sakitu. Jadi urang teh teu ngewa ka manehna nya. Daripada tong dipilih cenah ieu mah. Naon? Katingali beungeutna ge. Asa poe kieu cenah. Nya. Matak ditinggal ku simkuring loba keneh spanduk pusat ucuk. Unggal masjid aya. Mata insya Allah mudah-mudahan badai nyalonkeun presiden di Amerika Serikat. Itu tadi Indonesia mah mau anu milih. Urang nyalonkeun we di mana we di Kenya gitu nya. Di mana ta ibu sakitu cekapnya tong panjang-panjang ting tos we ngaos sama kitu. Entos. Nama nyiksa ustad. Terus sakitu insyaallah kita pangdi kalarasan simkuring teras ka Ciamis. Kayak wengi di Langon Sari, di Sukasari. Sanes wengi. Enjing. Ayeuna mah di Marga Asih. Mudah-mudahan ibu bapak sadayana panitia sing digampilkeun ku Allah sagala rupina. Ibu sing sarehatnya bapak kita pangdi sareng ustad nu sanes oge ting tepangkeun deui paranjang iswa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة دينك